warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para hadirin kaum muslimin sadayana sepuh anom kumargi di Indonesia mah galib ngaji teh aya ngaranan. Da zaman Kangjeng Nabi mah ngaji teh teu di ngaranan. Di Indonesia mah amrok jeung mulud ngaji teh disebut muludan. Leusina ngaji. Tepung jeung Rajab disebut Rajaban. Leusina ngaji. Papanggih jeung bulan puasa disebut nuzulul Quran. Leusina ngaji. Loba ngaran di Indonesia mengaji teh. 17 Agustus disebut syukuran. Ngaji keneh. Anu ngajina rutin malam minggu disebut mingguan. Anu ngajina kemis disebut kemisan. Eta teh bid'ah sadayana ge. Da Kangjeng Nabi mah teu make ngaran ngaji teh. Teu Senenan, teu kemisan, teu Jumaahan, ngaji we. Da wengi ieu sigana nurutan Kangjeng Nabi ya. Ngaji teh teu make ngaran ieu mah. Ngaji naon nya? Disebut cara nu tadi mulud can datang. Rajaban can kasamper, halal bihalal geus tomper teuing. Malahan heul teh ngaji teu make ngaran mah. Ya ngaji we. Tak kitu ari ngaran ngaji teh muludan rajaban naon teh ngaran we tah mah. Ngaran we dari sina mah ngaji keneh. Tapi goreng patut ari teu make judul mah da ari ngaji teu make judul teh sok awut-awutan eta teh. Ajengan teh nu ngomongna teh seloyong ngidul seloyong ngaler da teu make judul teh. Tadina ieu pengajian simkuring rek nyoba-nyoba nyieun judul kufur nikmat. Pan biasana mah sok aya teh dituna teh nya syukur nikmat merenya. Keun syukurna mah. Geus kalangkung dicaritakeun ayeuna mah urang nyaritakeun kufurna. Di mana aya syukur nikmat kadituna teh pasti aya kufur nikmat. Sakali deui ibu judulna teh naon? Kufur nikmat. Jadi dua masalahna teh, hiji kudu nerangkeun kufur, kadua kudu nerangkeun nikmat. Di mana geus kufur jeung nikmat diterangkeun kadituna kudu nerangkeun akibat kufur kana nikmat. Di mana geus diterangkeun akibat kufur kana nikmat katemong akibatna kakara tungtungna teh kumaha ngungkulan akibat kufur. Hadirin kaum muslimin sadayana, ari pangna dibahas masalah kufur teu saeutik jelema teh. Ari ku kufur masieun ka bina-bina tapi hirupna pinuh ku kakufuran, da teu apal teh apaan? Rata-rata kana kufur teh nyaho ngaran teu wawuh rupa. Eta menjadi sabab pokona simkuring ngebahas masalah kufur. Bakating ku salah pangartianana dina masalah kufur simkuring gaduh santri. Ayeuna mah geus mukim, telat teu nganjang ka simkuring, cek simkuring teh nah si laing telat-telat teuing euy teu datang ka dieu. Kufur nikmat maneh mah sumuhun. Ngeunah we disebut kufur teh. Atuh ku simkuring dibalikeun, Pak ante si laing mah kafir ti baheula. Ih teu Pak di mah teu kafir. Ari disebut kafir mah mungeun. Padahal eta teh kidu jeung reuhak. Ari kufur pagaweanana nu migawena disebut kafir. Hartos henteu. Nu kahiji urang caritakeun heula hartina kufur. Cek santri mah kecap kufur teh asalna tina al kufru. Ari hartina teh ngareumpekan, nutupan, mindingan, ngahalangan, ngarimunan. Nu matak dina Quran tukang tani teh disebutna kufar. Tukang tani kaum ibu ari ngaseuk pannya taneuh teh dicocok tapi kamolongo sok diteuneun suukna terus dirimunan ku suku, tah eta teh kufur ngaranna teh. Jadi kufur teh ngarimunan perkara anu katemong, kitu harti harfiahna.
bisi aya nu katemong oratna anak terus ku indungna teh dirungkupan ta indungna teh kufur nutupan anu katemong kitu arti harfiahna ari arti istilahna mah sanes kitu nu dimaksud ku syara mah ku syariat Islam kufur teh nyaeta nutupan perkara nu bener dirempekan tapi ketika tempo bakating ku teresep kana bener eta teh disebut kufur. Ayeuna kakara di mana geus uninga kana hartina kufur urang kedah uninga saha nu sok kufur teh pokojali makhluk nu mana manusia jeung iblis dua we da malaikat matara duka tapi kumaha urang ka iblisnya duka da hampir sarupa ningali pagaweanna mah sakali deui urang bolak-balik ngajina saha nu sok migawe kufur teh makhluk teh pan loba rupana kan tenan we ngan nu sok kufur mah dua nyaeta hiji manusia kadua iblis. Ari jelema nu kufur naon ngaranna disebut kafir atawa kufar. Jadi nu ngalakonan kakufuran teh disebutna kafir atawa kufar. Nyarioskeun masalah kafir, ulama-ulama ahli tafsir ngebagi tingkatan kafir. Syukur kafir teh wah maka aji kabeh ada di wincik di wiji-wiji mah. Kafir teh aya nu disebut kafir mutlak. Mutlak kafirna teh teu percaya lahir jeung batin ka Allah Rabbul Alamin, teu percaya lahir jeung batin ka nabi-nabi Allah, teu percaya lahir jeung batin kana kitab-kitab Allah. Mutlak kafirna teh. Saha tanu kitu jelema nu mana? Nah aya jelemana aya saha mun baheula contona teh Raja Namrud tepi kawani ngaduruk Nabi Ibrahim. Beh ditu keneh aya deui raja deui saha Fir'aun. Ari kabeh dieuna aya pagojali seueur saha komunis. Mutlak teu percaya kana ayana Allah. Mutlak teu percaya kana karasulan para rasul. Kana kenabian para nabi. Hiji tadi sebutna kafir mutlak. Zaman kiwari mah teu pati saeutik. Baheula loba teh. Sok kita kusim kuring dikirkan deh urang ukur cing-cing kira-kira urang aya dina pelebah kafir nu mana da susah ari nyebutkeun ari urang imana sareng sanya kira-kira rada hese ngukur imanna mah urang ukur kakufuranana we. Nu kadua kafir teh nyaeta kafir jumud. Nu kumaha nu kafir jumud teh? Hate nama narima, ati nama ngaku Allah ngan sahiji. Nabi Allah mutlak benerna Allah nurunkan kitab nyahun hate nama narima jeung nampak ngan bibirna teu hayang ngaku saha nu kitu aya mangkelukna aya saha baheula mah iblis aba wastakbaro wa kana minal kafirin dititah sujud ka Nabi Adam ku pangeran pan mungeun pasajadu kabeh ge sarujud illa iblis kajaba iblis kulantaran kitu bro dibere gelar ku pangeran wa kana minal kafirin hatena mah iblis nyahuan Adam teh nabi Allah dititah sujud ka Adam dititah ku Allah ngartieun ngarti nyaho hatena nyaho daekeun embung jadi hate ngaku tapi lahir teu hayang ngaku. Iblis dari bahasa Arab tetenya, dari bahasa kolot di kampung mah belis nyebutna teh. Pan di mana budak bedegong teh si belis, pan gitu nya. Da tukang ngarobah istilah orang Indonesia. Urang mah teu kaasup kana kotak kafir nu kahiji jeung nu kadua henteu insyaallah. Moal moga-moga satujuh turunan. Nu katilu kafir teh disebutna kafir inad. Nu kumari kafir inad lahir batin ngerti hatena ngaku Allah ngan hiji sirahna nyaho Allah ngan hiji Muhammad utusanana Al-Quran wahyuna terang lahirna nyaho malah amprok jeung Nabi
hatena ngerti Allah jeung Nabi teh mutlak benerna ngan pedah teu daek praktek nu kitu disebut kafir inad. Aya mangkelukna nu kitu seueur saha contona mugi-mugi Gusti ngahampura bisi salahnya ngan simkuring manyalindung ka ahli tafsir we di antawis contona Sayyid Abu Thalib rama Sayyidina Ali ngaku dina manahna Allah hiji Muhammad utusanana tapi lambai mah teu daek ngucapkeun syahadat. Bedana jeung urang teh dina pelebah syahadat mapan urang mah ngageleger ngan pedah dina pelebah embung salatna mah hampir sarua. Nu kitu teh ngaranna kafir inad. Kawasna didinya urang mah akurna teh. Nu kaopat mah kafir teh disebutna kafir nifak. Nifak teh munafik teh aja lo makna. Nu kumari kafir nifak. Kafir nifak mah beungeut nyang hareup hate mungkir. Oh, jumaah pangheulana. Balik pang paneurina. Bari ngarep-ngarep iraha jumaah dek ngeusan. Nah itu jumaah teh teman-teman ting unggal bingung na teh seueuh ti bareto jumaah we cing atuh eureun jumaah teh hatena munafik. Rigigna mah rigig mukmin rigig muslim tapi fahum la yu'minun hatena mah teu daekeun ning hareup ka Allah munafik ngaranna. Ta urang mah tinggal milih we dina dua kotak nu bieu naha ka asup inad naha ka asup nifak. Kafir inad jelemana disebut mu'anid. Kafir nifak jelemana disebut munafik. Eta jelemana ari pagaweana nama disebut kufur. Pankolot baheula ge ajengan bareto sok ngalatih di kampung ngajinya sadayana. Awas budak kufur teh sakurang-kurangna aya 3 lengkah. Hiji aya kufur ucapan pan kitu nya. Ucapanna goreng patut. Kufur ucapan geuning barudak ayeuna ka babaturanna teh nyebut ngaranna teh diganti kudu di kolong nya entong disebut simkuring teu wantun nyebutna eta di akur-akur di geroan teh daek we nu di kolong babaturanna teh nemalan we deui naon euy pipikangeuna eta diajarkeun jeung nu di kolong eta teh kufur ibu kufur naon kufur ucapan. Lu si eta mah mun nempo anak rebua rampeol leuleus eueuh tanagaan si eta mah lungse teuing kawasna pi aweweun tah mah. Nah pangeran teh kitu sok nyieun kasalahan datara. Si eta mah luai liweuy siga awewe kawasna pi aweweun tah mah. Eta teh kufur ucapan. Nu kitu teh. Seueur deui. Rupa-rupa. Kolot baheula mah sieunun ku kufur ucapan ge nu mawi dibingbing ngomongna ku agama. Dibingbing ngomongna malah tepi ka dididik bulan puasa mah lambaina teh didik eusian ku pagawean-pagawean sina maca Quran, sina maca salawat, sina istighfar, sina tasbih di beurang bulan puasa bisi naon mereka sibukan kana lambai bisi bijil kufur ucapan. Da bibir mah tara bisa digawe 2 perkara pan osok ngaheot bari dahar atara bibir mun keur ngaheot eureun dahar mun keur dahar liren ngaheot. Piraku keur maca Quran make kudu ngomongkeun batur. Ta maca Quran bulan puasa teh ngadidik jeung ngonci hate bisi ngagejlok kana omongan-omongan anu kufur. Sabab kufur teh dina ucapan ge loba. Seperti cek ibu teh ari loba-loba teh mah anak teh atuh mal kaparaban dek di mana nyatuna kufur ucapan teh. Dalin loba jeung saeutik bisa mere dahar mah hideng jeung teu hideng. Lengkah teh hideng pingewaeun Rabbul Alamin ulah ngarep-ngarep menang rahmatna. Lengkah hideng bakal datang rahmatna. Acumun abdi mah dek di lobaan we anakna. Keur naon loba-loba teuing anak ari pisetaneun kabeh mah. Mending hiji bari soleh anak 7 likur ngan kabeh ngajejek kana neraka. Kanggo naon? Bageur anak teh nu hiji ngiriman ka indungna teh da pagaweanna nyopet. Nu hiji deui mah ngirimanna teh loba da jadi jeger. Gitu. Nu hiji deui mah ngiriman wedak, ngiriman lipstik da puguh cicingna di kuloneun stasiun teh. Dek naon loba-loba teuing anak siga kitu.
Kawasna eta diantarana motivasina pamarentah nganjurkeun tong pati loba teuing anak. Lain heurin-heurin teuing alam dunya, heurin kudu teu bager. Awas ieu pagaweanna keneh, kafirna mah atos, ena mah kufurna. Nu kadua ceuk kiai baheula disebutna kufur teh kufur lampah. Ucapanna hade tapi tingkah lakuna salah. Eta teh kufur lampah, kufur pagawean. Salat mah daek ngan peda wuduna ku cikiih. Eta teh kufur pagawean. Daek sedekah mangan rezekina meunang maling. Kufur pagawean. Nupang berat nama kufur i'tikad, kufur patekadan. Nyangka Allah lemah, nyangka Allah miskin, nyangka Allah ripuheun. Loba-loba teuing jelema teh Allah ripuheun ngaturna. Kufur patekadan jeung ucapan jeung lampah. Itu diantawisna kufur teh. Sim kuring lain dek nyaritakeun kufur nu gede seperti kitu, rek nyokot saeutik dek nyaritakeun kufur nikmat. Nu kumari jelema nu kufur nikmat, unggal poe narima kabungahan anugerah Rabbul Alamin, tapi eta kabungahan teh salilana disalahgunakeun. Teu cocok jeung kahayang nu mere bunga, nu kitu kufur. Bahasa umum nama disebut jelema nu kufur mah pinter menta ngan di mana dibere salilana ngagunakeunana teh carekeun nu merena. Kufur nikmat ngaranna. Wangsul deui. Jadi nu dek dicaritakeun ku sim kuring mah kufur nikmat. Nah make kudu nyaritakeun nikmat sagala, kapan nyaritakeun kufur. Nah aya patelina kufur jeung nikmat rapet pisan. Ari jelema hirupna di alam dunya jeung di akhirat teu leupas tina kanikmatan. Bisa hari kanikmatan teh pamere Rabbul Alamin. Keur saha keur makhlukna utek tongo walang taga kabeh ge dibere nikmat. Ngan pedah aya nu ngarasa jeung nu teu rumasa. Ngarasana mah ngarasa ngan teu rumasa. Da teu siap-siap nu ngarasa nikmat make rumasa henteu. Da loba nu karasaeun pamere nikmatna ngan teu rumasa. Nu matak di loba ge buktina lalaki jeung pamajikan. Sakitu ti pamajikan sagala dibikeun, isuk-isuk mah nyarekan deui, ari peuting seri deui. Eta teh kufur nikmat ngaranna eta teh. Jelema nu kufur nikmat teh pinter menta ngan di mana dibere salilana teu oleh carekeun nu merena. Timbul we pertanyaan ayeuna, na matak naon pagojali lamun abdi kufur nikmat? Sabenerna mah teu matakna naon keur Allah mah. Sakota mah dia Bandung kabeh rek kufur Allah terugi. Da Allah mah eueuh kakurang. Jelema sok rugi teh. Da jelema mah pinuh ku kakurangan, Allah mah terugi da teu kurang. Teu kurang Bandung teh abdi mah dek kufur we boro-borokeun kana nikmat. Kana ucap kana lampah jeung kana tekad ge dek kufur we abdi mah. Pek teh teuing Allah mah terugi. Tapi nu rugi teh manehna sorangan. Manusia sakota mah dia Bandung malah sa Indonesia syukur kabeh Allah untung. Sakali deui manusia syukur kabeh Allah teu untung, manusia kufur kabeh Allah teu rugi. Nah atuh make dititah syukur dicarek kufur ari teu untung teu rugi mah keur kauntungan manusia sorangan. Geuning kiai atuh meni beak dengkak nyarek kufur segala macam dititah ku Allah. Nah make kiai dititah ku Allah teu dititah sararea nyarek batur, pan kiai dibere kanyaho ku Allah ilmu ngaranna. Tong pati wani teuing curak carek ari elmuna teu aya mah. Da loba jelema nu getol cacarek tapi ilmu teu boga, panu ngalakukeun bener ge teu saeutik dicarek. Cong salat jang tong mineng teuing salat teh tarang sia dekok, pan kitu. Tah nu boga kanyaho teh nyaeta disebutna ulama. Ulama we boga tugas di pangeran ajak syukur carek kufur. Bisi naon bagojali lamun abdi kufur atuh? Sieun ku buruhna. Nah bakal diburuhan gitu ku Allah. Allah mah di mana nitah jeung nyarek salilana teu oleh nyadiakeun buruh. Mangkaning ari muruhan teu oleh dobel, hiji kontan dua dianjuk. Cek Allah teh ulah kufur maneh, mun maneh nurut ka kami teu kufur ku kami diburuhan dobel, hiji kontan dua dianjuk. Nu kontan di alam dunya, nu dianjuk di akhirat jaga. Naon buruhna teh lamun abdi kufur pagojali atoh diburuhan mah.
wala in kafartum inna azabi lasyadid. Eta keungna teh buruh kufur mah geura lalajoanan geura rasakeun yen siksa kami teh penyerieun pinalangsaeun jeung pisusaheun. Ira nyiksana double, hiji kontan di alam dunya, dua dianyuk di akhirat jaga. Kade ulah boga sangka disiksa teh dina neraka unggul. Di dunya ge dibikeun Bu. Ngan peda ku para ulama ari siksa Allah di alam dunya mah tara disebut siksa, disebutna teh peringetan. Nyaeta mereka sempetan ka jelema nu hirup sugan we ku panyiksa teh bisa jadi tobat eureun tina kasalahanana. Tah nu matak kiai jejerewetan nyare kufur teh taya kajaba, hiji mah dititah ku Allah, kadua mah hariwang kuburuhna. Dasanya mah keur Allah mah dek kufur dek syukur ge teu jadi kauntungan teu jadi karugian. Ieu mah keur kauntungan urang we. Cara kolot sok nyarek ngadahar hui atah ka anakna dalenya aku hui. Hui boleh dihakanan kok budak leutik. Ujang saya ulang hakanan hui atah. Lainnya masing dek beak 7 telebuk gepek teh teuing ngan hariwang hitut. Bisi hitut. Ari geus hitut mah boro-boro nu hitutna, nu teu hitut oge ngilu nyocokan irung. Lamun jelema kufur datang buruhna nu kontan teh di alam dunya ti Allah Rabbul Alamin, tah jelema nu bager ge ngilu ngarasa pahitna tina panyiksa Allah ka jelema kufur. Punten contohnya di bumi ibu teh ibu, bapak, putra, pembantu. Ibu, bapak, putra, putu kabeh ibadah, kabeh syukur, kabeh taat ka Allah. Hiji we di dapur cek ibu teh da bae eta mah anak batur, dek salat dek hanteu kumaha manehna we nu penting mah nyeuseuf baju sing bersih, ngejo ulah tutung ngangeun sing karasa amis jeung gulana. Sakitu we teu salat teu puasa ge kumaha sia we. Wayahna panyepret Allah lain ngungkul keur ka pembantu nu teu salat teh, tapi ibu jeung bapak nu teu pika hideung tarangna urut salat ngilu didagor ku Allah dieu mah eta. Tah eta nu bingungna teh. Mun katingali aya jelema nu keur hareureui barudak ngora. Jam 12 peuting. Keun baelah bapana tong saban geureuh. Da ku urang ge ka alaman baheula keur ngora. Sarua teh jeung nu ngalakukeunana naon sababna? Ibu ngantep kana kakufuran. Jadi jelema nu ngantep kana kakufuran teh sarua jeung satuju kana kakufuran. Boro-boro dina hukum nu maha suci dina Quran jeung dina hadis pan dina hukum positif ge di alam dunya kitu, ibu ngantep bangsa teh sarua jeung mere bantuan ka bangsa. Ku sabab kitu beak dengkak para kiai jeung santri mukmin jeung muslim, mukminat jeung muslimat meakeun tanaga jeung pikiran rek ngahalangan anak incu beh dieuna baraya jeung tatangga beh dituna supaya teu ngalengkah kana pager kakufuran. Nu kahiji mah rumasa dititah ku Allah kudu kitu, nu kadua nama hariwang datang buruhna heug ari Allah muruhan teh sok double, salilana double, hiji kontan dua dianyuk. Emut sim kuring baheula sanes baheula teuing. Tahun 75 maparin ceramah nyaritakeun masalah kufur. Da ngacung kontan jelema gede. Pangojali ngabohong teh ulah sok kabina-bina teuing ari kiai eueuh seubeuna salilana nganyaritakeun siksa we. Mun teu siksa dunya siksa akhirat. Padahal bapak ge buuk geus dua rupa, pangkat lain leutik, boro-boro amprok jeung malaikat Jibril can ngadenge dongeng-dongengna acan aya malaikat Jibril mamawa palu meunang meuleum rek ngadagoran sirah jelema nu kufur. Ari ieu nyaritakeun siksa di dunya ulah kitu sing logis, sing ilmiah, sing kaharti ku akal ari dadawuh teh kitu pokna. Ceuk sim kuring ulah simut hiris teh ka hulu-hulu Pak. Siksaan Allah di alam dunya mah lain kitu bentukna. Eta mah bagian akhirat, cenana kumari siksaan Allah di alam dunya. Biasa nama lamun jelema dek narima siksa ti Allah sok diogok heula. Dilebetkeun dina pikiranana pinuh ku rencana jeung kahayang. Malah dianteur segala rupa kahayang dikabulkeun ngan di mana geus hasil tarakahakan. Ceuk ibu teh hayang imah, jeleg imahna teu kaeusian. Hayang sawah, kop sawahna teu kapelakan. Loba rencanana teh usahana jalan ngan tara kadahar. Tegesna digedean rencanana dituturkeun ku kagagalan. Kitu diantarana Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunya. Kahartos moesan mah ku ibu?
ulah kartos-kartos henteu. Jadi Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunia mah lain dilelep-lelep kana neraka, eta mah bagian akhirat. Di dunia mah biasana sok digagalkeun rencanana. Kitu sim kuring ngomong teh lain ngomong teu pupuguh. Eta teh gumantung kana keterangan. Rabbul Alamin ngadawuh dina Quran, "Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwab kulli syai'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idzahum mublisun." Arti kenu bebas we nya keun tarjamahan mah tinggal liane ku nyalira Qur'anna. Dinarjamahkeun bebas harfiah mah kudu di pasantren tah mah. Imam maksudna we wallahu a'lam. Lamun seug jelema ibu geus malengos 100% geus kufur mutlak kufurna ka Allah Rabbul Alamin jeung kana aturanana, fatahna alaihim abwab, malah ku pangeran teh bakal dibukakeun ratusan panto, lain babun tapi abwab, menang jutaan panto ge, panto dagang, panto tani, panto segala, gebros cara di duit kabeh. Fatahna alaihim abwab lamun kufur nu matak sim kuring lain mere resep ngan ieu mah sokong jongklok bisi dek bedegong, bisi dek kufur, bisi hayang beunghar kontan gancang babari kufur we sinyaan tapi kufurna ulah sabelah sapotong, bisi ibu hayang ngadadak beunghar babari kufur we ngan kufurna ulah mamang isanan tapi kufurna kudu mutlak total. Bisi dek ngaleut arak kaum bapak entong sasloki 2 sloki 7 drum. Bisi dek lacur tong susulumputan era ku jelema nangtung dina tangkal listrik. Bisi dek ngahina ka idung bapak entongan sakadar dulak delek bari goreng patut sasauran layak mastakana. Tanu kitu mah kontan ku Allah dibukakeun ribuan panto pibungaheun ngan moal kadahar. Fatahna alaihim abwab, panto dagang ku dagangna. Jelema nu syukur dagangna rugi, nu kufur mah dagangna teh maju. Jelema nu syukur tanina teu jadi, nu kufur mah tanina kajadian. Jelema nu syukur mah nganyuk-nganyukeun barang teu malayar. Jelema nu kufur mah malayar. Sagala panto ngarentenkeun. Sakali waktu nu iman nu Islam titajong kana kalakuan goreng tepi kadaek nyen kalakuan kitu tungtungna titajong ti kusruk teu hasil, nu kufur nyaan mah teu waleh mayar. Panto ngagarong, garong batur mah katangkep, nu kufur nyaan mah salamet. Asal ulah aya we kaimanan dina hatena sing nyaan. Salamet. Panto nyopet ku nyopetna salamet. Sagala rupa salengka-lengkana teh gubras-gubros teh jadi duit we. Panto nipu teu katangkep, panto ngagarong salamet, sagala salamet, duit numpuk dibarengan jeung kasehatanana. Hatta idza farihu tepi ka ngangkat dada, nepak dada ka baraya jeung ka tatangga, deuleu emang kitu pokna. Dek naon jang make jeung nyuman sama ka gugus-gugus tarang. Dek naon jang make minahkeun barang dahar ti beurang ka peuting siga kalong. Bulan puasa teh nyebutna teh kalong. Dek naon jang make micenan rejeki ditipu tama ku agama pokna teh. Dek naon jang make ulah lol ka Mekah ngabeungharkeun urang Mekah tama tempo emang mah teu ngaji teu ngabakti, nu penting mah alus ati we jang, nu butuh tulungan nu hayang talangan tuh geningan emang mah teu salat teu puasa komo zakat tingali keur naon make jeung init ka Mekah. Da kana sorban teh nyebutna teh embe bangala kana sorban teh kabina-binanya. Dek naon make kikituan tempo emang teu ngaji teu ngabakti pan sagala ge jadi, tani jadi, usaha maju, anak emang calageur malah calon sarjana, pi insinyureun aya 3, pi doktorenosun genep kodi, pi sarjana hukumeun, anak nu awewe sakitu mencengesna, piraku teu payu ka pemborong. Oh maju emang majang matak turutan hirup mamang ta eta teh ngaranna hatta idza farihu. Kumari geus kitu asa dek dileg-leg we dunya teh anu sorangan. Tah didinya Allah neungeulna teh
bima utu akhadnahum bagtatan taraha harewasan jeung teu mere beja heula teu mere isyarat dijungkir balikeun ibaratna lir ibarat nu ditotogkeun ti langit ping 7 tepi ka sapatala piraku teu nyaksian jeung teu ngadangu meureunnya sejarah nu katukang da teu saeutik pan lain dongeng kanyataan jelema beunghar salangit kasaksian keneh teu saeutik tepikeun ka jadi musafir ngerondang butuh ku rokok sabatang teu saeutik manu kitu beuting bapak ge ngalaman meureun tuh teu saeutik nu pangkatna tepi ka langit ping 7 juralit ka handap tepi ka hina luar biasa piraku teu ngalaman lain urang nu ngalaman piraku teu lalajo dina sejarah pan kitu seueur pudeg-deg kaluhur uduh mobil keblai imah sigrong duit pinuh dina bank jeung dina kantong pudeg-deg awak gadok teh tepi ka si gandong asin ngagandoy isuk peot tahanap siga balon deh presisanya tara mere beja Allah sakali waktu dibebetkeun kakara dirinya teh disebutna teh mublisun kekerjetan kekerepengan pinuh ku kahaneueuh untung hirup kene di alam dunia aya kesempatan keur tobat kumaha di akhirat tangah haja mere siksaan di alam dunia teh mere kesempatan sugan jelema bisa balik deui ka Allah Rabbul Alamin di akhirat mah kekerjetan geus teu bisa usik deui di alam dunia mah trek gagoler kakara eling mending mana dielingkeun bari dibebeutkeun dielingkeun bari diangkatkeun nu matak ngaduana teh ka Allah pindahkeun Gusti jisim abdi tina awon kana hade tapi mindahkeunana ku cara sae pindahkeun abdi tina sangsara kana sugih Gusti ngan mindahkeunana sing sae da loba nu dipindahkeun tina goreng kana hade tapi ku jalan nu pinyerieun daek kitu ibu alim urang tina lapar dahar dek mapangi jeung dahar dipindahkeun da tina lapar kana teu lapar da teh saeutik jelema nu ngabengul dina beuteungna laparna tarik teuing daharna rusuh teuing pan olah barita keneh eta teh minahkeun goreng kana hade tapi ku teu hade minahkeun tina nyeri kana teu nyeri tapi ngalibatan nyeri contona ngajuru pan alus ngalairkeun anak teh tapi pan ibu teh panon geus siga dek luncat bureal buncelik tah ngajerit ka Allah teh alihkeun ku Gusti jisim abdi tina awon kana sae tapi ku jalan nu sae alihkeun jisim abdi tina kufur kana syukur tapi ku jalan nu sae ulah dialihkeun tina kufur kana syukur ku jalan nu matak nyeri seperti nu dibebeutkeun tina beunghar sina sangsara heula kakara jadi insaf naudzubillahi min dzalik eta teh sanes batur muga-muga ulah kaalaman kuno hadir mah muga-muga kitu siksaan Allah di alam dunya mah duka teuing ari kasim kuring mah duka kasim kuring mah mejeuna we siksa oge dan teu kaasup jelema bener atuh mungguh Allah Rabbul Alamin siga kieu coba wae meureun da awan-awan wae mah iman Islam pribados kampung keur dagang sapi narikan sapi di Jawa lumayan gede tapi da kiai atuh peuting mah biasa nganclong siga kalong ngaji ka mana-mana pas ngaji harita ti Cikone wah jeletet cangkeng harita keneh ka rumah sakit pariksa cek dokter teh nirstin cinta naon Pak dokter make sutan setin gitu cenah ginjal batu Pak bisa diubaran insyaallah naon ubarna operasi we cinta pan ieu teh abad modern aya deui ubar nu salian teh operasi aya mung lami naon syaratna ngaleueut sing seueur tandong ulah lali awas tuangeun cinta naon nu ulah gaji kantunkeun ari daging kumaha tong seueur teuing ari ati kumaha eta mah kudu dipi musuh sabab eta nu sok ngaguruntul jadi batu ari jeroan kumaha kasabrang ka Palembang dan balik mau kerupuk cende kumaha ari susu eta mah kedah dilirenkeun ari cikopi eta pisan anu kacida ulahna ari samal kumaha sok panas kana cangkeng ari lalap kumaha wayahna nu asak jeung latah kantunkeun jeung naon kuring barang hakan samentawis mah jeung uyah we Robbana cek sim kuring meureun cek pangeran teh kop sia tucungik sia teh hayang beungar taku kami dibere sapina sapoe satreuk ngan ulah dihakan dagingna kitu kira-kira mah daek ibu kitu ayeuna mah ari geus balik mah ka bumi da teu saeutik jelema nu kubur ngomongna
abdi mah tinimang susah, tinimang hirup malarat kajen susah sakarat pokna teh naudzubillahi min dzalik. Urang kaler eta juga gitu. Duka ari urang dieu mah. Kawasna mah rata-rata di dia gitu. Kajen teh diucapkeun ari dina laku mah hampir kitu da urang teh. Alim ari keur sadar mah, tapi nafsu gede mah kajen dia belum dina neraka da. Sigana teh bakat tingku teu sieun teu sugema di alam dunya. Keur naon kitu? Koptah imahna sigrong di jalan dago nu mentereng teh teu jeblok jeung teu seselepetan caraka. Jalan kopo. Tuh di jalan dago. Imahna sing sigrong ngan panyakitna rek dibikeun tepi ka paeh. Daek. Naudzubillahi min dzalik. Tah siksaan Allah di alam dunya mah kitu carana teh. Bro, imahna tuturkeun ku gering. Saisi imah. Rajeun cager, duit beak. Duit mah teu beak, beuteung teu beunang dieusian. Gula numpuk karungan di imah, teu meunang diinum, da kencing manis. Daging bro di juru bro dipanto, da anak jadi jagal, teu beunang di dahar, da darah tinggi. Coba. Jengkol mah jeung peuteuy numpuk pangirim di mana-mana, di pipir tangkalna lebeut baruahan, teu beunang di dahar. Da panyakit kencing batu. Jak naon kitu? Tah selopna diteretes ku inten berlian, teu bisa dipake da suku rimatik. Keur naon kitu? Siksaan Allah di alam dunya teh carana teh kitu. Geblak sawahna tuturkeun ku banjir. Banjir eueuh, halodo panjang telak tepi ka beulah asup cokor munding. Datang cai telak eueuh, cai alus pare jadi hama nyamperkeun. Hama teu datang, ragrag harga pare. Hargana teu ragrag, duitna ge numpuk rimah rek dibeulikeun deui kana sawah. Garong datang teu bebeja. Eueuh garong ka imah abdi mah da sapopoe ge dijaga ku hansip, anakna kalakuan leuwih ti garong. Tara anak abdi mah bager, malah aya ge sakola, puluhan tahun teu dek lulus, bodona beak ka daek. Pintar anak abdi mah, hanyakal goreng akhlak tapi ka teu wani ngaku ka indung. Nu kitu teh siksaan Allah. Kita lain cek simkuring Kangjeng Nabi malah nyebutkeun di mana jelema dieunteupan ku panyakit resah jeung keluh kesah. Resah? Resah teh naon bahasa Sunda nu nyaana nya? Iya, gelisah we geus bahasa Melayu nah gitulah. Susah neangan Sunda nu nyaana mah. Guling gasahan. Dah. Baliung batu asahan teh ka ditu nama. Guling gasahan rezeki boga. Ngan kieu jeung kieu we, lain ayeuna wungkul pan pernah ka Kangjeng Nabi datang sahabat. Abdi teh pun bojo sehat, abdi cager pun anak sarae. Rezeki gaduh, dagang maju, tani teu rugi, tapi itu abdi teh gaduh penyakit ya Rasulullah. Penyakit naon? Teu ngeunah sare, teu ngeunah dahar, bingung abdi teh. Tah di antara teh naon teh? Lamun tadina melak kufur eta teh panyepret ti Allah, siksa ti Allah. Kedali kumaha Gusti ubaranana? Kumaha ceuk Nabi bawa nganjang hate maneh ke tempat nu aya jelema nu keur maca Quran. Mun maneh bisa maneh milu baca, mun maneh teu bisa dengekeun nu macana. Ibadah ngadengekeun ge. Keur nu iman mah pan sok loba jelema kalepasannya. Maca Quran mah tama ari teu nyaho eusina mah sora jeung monyet ngagugulung kalapa, istighfar deui ulah kitu. Ngaji Quran mah ngadengekeun ibadah lamun iman. Ngan lamun betah we ngadengekeun boro-boro nyaho hayang nyaho kana hartina, nyaho alif ge tiba eta encan ngan ngadengekeun we betahna teh. Benu Allah tah mah teu gablog pikir. Kumaha Gusti lamun teu cager wae hati abdi dibawa kada ngaji Quran, ajak nganjang hate maneh kana riungan nu aya jelema nu keur nyaritakeun agama. Mun bisa maneh nu pidatona carek batur ulah salah, ajak kana bener. Mun maneh teu bisa sing tartib sing halus hatena, dengekeun omongan nu tabligh sugan we maneh jadi leuleus hate. Kumaha mun teu cager wae kitu? Ku jalan kitu hate abdi masih kene guling gasahan. Ajak nganjang hate maneh ka tempat nu eueuh jelemaan iwal ti maneh jeung Allah Rabbul Alamin. Kana guha Gusti, teu kudu kana guha. Ka mana atuh? Wa minal laili fatahajjad, hudang tengah peuting. Hudang tengah peuting. Sakali deui hudang tengah peuting. Antolkeun tarang kana sama sujud ka Allah Rabbul Alamin, tahajud ngaranna. Pek bebeja ka Allah nun Gusti, abdi gaduh panyakit hese diubaranana nyumanggakeun ka Gusti. Ieu hate jisim abdi teh hese dididik na Gusti, enggal geura ganti ku hate jelema. Kitu pokna.
Berarti hate nu geus teu beunang dididik di papatahan ku ngaji Quran, teu beunang ditinyu ku nasihat, teu beunang ditinyu ku salat sagala rupi mah eta teh mudahan hate meong. Da tungtung doana teh kitu, enggal ganti hate jisim abdi ku hate jelema. Tah eta teh panyepret ti Allah ka manusia nu kufur di alam dunya. Cek nu nanya ka sim kuring, eta teh keur nu kufur pagojali sumuhun. Agening teh saeutik jelema nu syukur salat getol puasa boro-boro fardu sunat ge dipapai. Sedekah kan tenan boro-boro zakat jugaan sema ge tukang. Tapi pan teh saeutik jelema pinu ku kasusah. Cek sim kuring ulah kaget da kasusah mah rata dibikeun ka sadarea kanu kufur jeung kanu syukur, kanu iman jeung kanu musyrik, susah mah kabeh pada kabagean. Cenah naha atuh? Ari pada kabagean mah make disebut siksa keur kanu kufur, geuning kanu syukur ge meunang panyiksa. Keur kanu syukur mah lain siksaan tapi disebut nate ujian atawa cocoba. Jadi kanyeri jeung kasusah di alam dunya lamun kena kanu kufur disebutna siksaan, lamun kena kanu syukur disebutna ujian atawa cocoba. Pan Allah ngadawuh dina Quran, ulah boga sangka maneh kulantaran maneh geus ngaku iman ka kami terus ku kami rek diantep moal diuji. Iman sajengkal ujianana sajengkal, iman sadepa ujianana sadepa, iman sakilometer panjangna ujianana ge sakilometer. Ulah embung diuji malah kudu ngarasa bungah menerima ujian ti Allah, da moal diuji angin jelema nu dihargaan ku Allah Rabbul Alamin. Ari dia sok aya pengumuman di Pak RW, hayu kumpul kabeh rakyat, urang ujian bahasa Inggris sok aya tara. Ujian bahasa Inggris mah dibikeunna ka budak sakola nu ngaramet mah tara diuji bahasa Inggris. Sakali deui kanyeri kasusah kana langsa di alam dunya, keuna kanu kufur disebut siksaan, keuna kanu syukur disebut ujian. Nah naon bedana ujian jeung siksaan pagojali? Dina keuna nama eueuh bedana. Jelema disiksa nyeri, jelema diuji nyeri. Nah tuh hari nyeri sarua mah make jeung dibeda-beda, wajib dibeda-beda. Ngarah naon? Ngarah bisa ngubaranana. Da ka nyeri di alam dunya mah bisa diubaran, beda jeung di akhirat. Bisi hayang lila nyerina tong diubaran, bisi hayang sakedeung nyerina ubaran. Sakali deui ka nyeri di alam dunya mah bisa diubaran mah. Ngan urang mah panyakitna anger wae teh da ngubaranana salah. Nu ngajuru hayo diubaran obat batuk. Kamana meni nama. Nya pan sok salah urang ge di mana budak bedegong teh nya, Gusti cocobi teh kabina-bina teuing abdi teh. Bari teh salah-salat acan, teh sakola ngakurek diuji kamana meni tah mah. Anger we dijemel dacan sadar kana kasalahanana. Model sim kuring dek lebaran kamari nganyang ka rencangan. Di babatan rencangan baheula manehna mah geus kolot bulan puasa 3 poe di kelebaran nyampak teh keur kieu we dina terasna mamawa sapunyere make celana kolor di kawas singlet leungeun katuhu nyekel sapunyere leungeun kenca nyekel rokok kana sas besok ngarokona di tibareto pelenyin jam 8 di beurang teh pribados punten mang cenah den punten emang yeuh ngarokok cenah tong punten da apal ti baheulana tukang kitu. Cenah mah nggak ada nanti calik aya keperluan naon cenah sing apal pan itu dek lebaran. Sugan aya leuwihna we mun aya atuh kuring menta mun teu mere dek nganyuk. Keur meuli-meuli sapatu budak cenah dek lebaran. Nu mawi den mang teh can boga keur bekal walilat acan da nyebutna kana malaman takbir teh walilat nyebutna teh. Dumeh aya walillahil hamdu meureunnya. Cenah nama ke jeung bekal walilat cenah pan teur aden pan enyi teh lebaran mang ge pan dek lebaran. Cenah nari puting mang da gunana kopeah teh keur jelema nu boga sirah. Perlu sote aya pacilingan keur jelema nu dek kabeuratan. Penting sote boga sapatu keur jelema nu boga suku. Aya sote rame lebaran keur jelema nu puasa. Ari mang uduh aya kieu nandang mikir keur lebaran segala. Cenah teu meunang mang ngilu bubungan isuk da mangge urang Islam dume teu puasa wungkul. Boro-boro mang cacing ge ngilu sebuah pek teh teuing ngantong nyiksa diri tepi karipu mikiran keur bekal isuk. Cenah nu mawi den mang teh lentayang nulungan keur pisan ujian di pangeran teh cocobi teh rupa-rupa nganyukeun barang eueuh nu mayar cenah irasa sekolah mang make rek diuji segala. Cenah kitu den ujian Allah mah dibikeunna teh kanu syukur lain kanu kufur. Emang mah teu puasa-puasa acan aya nu teu mayar teh disebut ujian, lain ujian siksaan. Keuna kanu kufur disebut siksaan, keuna kanu syukur disebut ujian.
Tapi si ibu gaya kasusah jeung bapak di bumi bisa diubaran di dunia mah. Indungna kami rugi dagang ge naon ieu? Kumpul saanak pamajikan, termasuk pembantu malah pun bisa mata tangga. Cing cek bapak teh melak naon maneh teh indungna melak taat, melak maksiat, melak kufur, melak syukur. Duh katu bapana kami teh salat osok boro-boro wajib panduha ge dipapai ku kami teh tahajud ge ari keur daek mah kami teh osok komo ari keur susah mah getol. Ngan di mana bunga kami teh boro-boro tahajud pan lohor ge dihijikeun jeung subuh. Puasa osok boro-boro wajib Senin Kemis ge ku kami teh dipapai. Zakat mah komo ari aya leuwihna mah boro-boro zakat nyuguhan sia make osok. Kami teh ka indung ka bapaknya kami teh boro-boro ka kolot sorangan nu ngabijilkeun aki-aki jeung nini-nini batur ge dihargaan. Ka anaknya diajak salat diajak puasa anak batur ge ku kami teh dipapatahan alif ba ta sa. Rarasaan mah panitah Allah teh dilakonan nu mampu mah. Tanya anak, itu jawabna. Tanya incu, itu jawabna. Tanya pembantu, itu jawabna. Kakara tarik kesimpulan ku bapak teh. Ternyata kasusah urang teh giningan ieu teh ujian ti Allah da urang teh melak syukur. Kapanggih eta panyakitna teh naon ta? Ujian. Ari geus kapanggih ujian kumaha? Hayang lulus ujianana, hayang ulah lila teuing ngujina. Kumaha? Geuwat ubaran. Naon ubarna? Tabah, sabar jeung tawakal. Bari kuat sujudna ditingkatkeun ka Allah. Waspada urang keur diuji, ayo salat, ayo puasa, ayo istighfar, ayo tasbih. Gorowok ngadua, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Nun Gusti, hak Gusti bade nguji jisim abdi ananging jisim abdi usul mugi-mugi Gusti teu ngalungsurkeun cocobi ka jisim abdi, ku cocobi anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Lulus ta ujianana, diganti harita keneh kasusahna ku kabunga. Itu ngatasi kesulitan di dunia. Datang deui rugi deui. Kumpulkeun sa anak incu jeung pembantu. Tanya salaki, melak naon bapana atuh anjeun teh? Teuing kami teh darasaan masalah teh kami mah tara katinggalieun ari Jumaah mah. Jeung lebaran. Da lohor ge sanyana mah kami teh hayang salat teh pan eta mah keur mareh mah atuh da. Asar ge tibare tong ingat sanyana mah atuh dapan asar mah usum istirahat. Maghrib ge edek salat ibaratna kami teh ngan teu jadi teh atuh depan dek lalajo teh ya. Ari isya mah kami teh kaburu tuluh nu nyalah anu salah teh maksa ka kami panon tapi karapet. Da subuh ge hayang sanyana mah salat teh ngan kumaha da kami mah atuh sarena tengah peuting wae pan subuh teh jam 8 udang terat-terata. Weh puasa mah kami mah mung katingaleun mimiti mah jeung tungtungna. Kok mau zakat mah kami masuk amak ari teu kabagian mah. Ngan merena wungkul nu teu hayang teh. Da ka Mekah ge kami mamung katingaleun mah pageunana mah. Ka pamajikan teh nya malah kami malin ka pamajikan wungkul. Ka ual awewe nya teh kami mah. Kamari ge balik ti pasar teh sanyana mah kami teh nyimpang heula ka kulon stasiun. Kuatir dinya loba barudak awewe ku kami teh dibikeun we duit teh. Da balager unggal kami ngaliwat ngan ngajak sare we ka kami teh. Ka indung bapaknya kami mah. Ayeuna ge kapan emak tuker nyisa calana di dapur. Malah abah mainnya teh kebon teh pan dipesrakeun ka abah kita macul teh itu ge. Nah, kami mah ka indung babat teh. Komo ka anak papanena ge keur dilatih nyopet anak teh. Kapaksa ka nyeri jeung kasusahan nu tadi teh lain ujian Allah tapi siksaan Allah. Kapanggih ka panyakit teh siksaan. Kakara bisa diubaran ayeuna mah. Naon ubarna? Tobat. Eureunkeun perbuatan kufur jeung zalimna. Jeung maksiatna ganti ku taat, ganti ku syukur. Kadabruk sujud ka Allah. Eureunkeun maksiatna, gorowok ngajerit kadua. Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtana. Nun Gusti ari ditajong kana kasalahan mah eta mah manusiawi. Abdi Gusti bobolokot pinu ku kadzaliman jeung ku kajahatan teh. Nomor 2 na Gusti iwal ti jisim abdi nomor 1 anfusana. Manawi Gusti teu ngampura cilaka 2 kali jisim abdi. Nun Gusti sanaos kitu mugi Gusti teu ngalungsurkeun siksaan ka abdi Gusti ku siksaan anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Astagfirullahalazim. Pikeun kasalahanana. Leleskeun hatena. Kakara ditarima tobatna. Di mana geus kitu diganti kasusahan aku kabungah pertanda dosana dihampura ku Allah Rabbul Alamin. Urang mah teu boleh pahili datang kasusah puguh mah urang jelema taat datang kasusah pohara Allah nyiksanya ka urang benuh Allah. Sabab eta jelema goreng sangka ka Allah ujian disebut siksa. Datang deui ka nyeri, puguh mah itu siksaan ti Allah da urang pinu ku maksiat. Kabina-bina imah cocoba teh tinu mah suci.
belu pangeran sabab eta jelema teu gablek pikir bobolokot ku dosa tapi teu rumasa boga dosa. Tah dina pangosan ieu sim kuring teu panjang-panjang kapayunan para wargi sadaya. Teu panjang-panjang. Mere resep we kumaha keur ngukur ujian jeung kumaha keur ngukur siksaan. Ubaran tah di mana diuji ubaran ku tabah sabar jeung tawakal, di mana disiksa ubaran ku tobat. Keur ngukur ujian jeung siksaan, ujian mah dibikeunna ladang kufur, ladang syukur. Sakali deui ujian mah dibikeunna kanu syukur, siksaan mah dibikeunna kanu kufur. Para hadirin kaum muslimin sadayana, urang cekapkeun sakitu. Dongeng ieu mah lain ngaji lah dongeng. Dongengan pribados. Nu patali jeung agama nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan pribados sorangan we. Muga-muga Allah ngahampura ka pribados jeung ka para wargi sadayana. Sanajan gerek ditutup doa ku pangrasa ajengan, urang bareng ngadoa nya. Mangga jeung sim kuring bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.